Numan nga no kudu dipilih pahajat gandang ibu hajat cantik anu nonton gaya milih anu mana mana nu kudu dipilih ibu hajat saya pak hajat saya panganten saya bingung pikiran pada bela pada cinta kuma hiji kuma itu jadi kuri nurayungan anu mana nu kudu dipilih pahajat ganteng ibu hajat cantik geser sadaya gelis biung pipikiran Bu, ayo atuh Bu. Dikaraya, dikaraya. Aduh, Allah toba. Di kamari, ka impi-impi. Dupa nutan, nugas mere janji. Ibu hajat mangga Mama teh saha dupi jenengan teh punten Ibu Yati siap Ajo anjen datang deui sanggeus sababaraha kali kahianat aya nyeri torojol jol jol anjen datang deui Ajo lagu naon eta mama sing tarik nyanyi nata kadangu ayo ibu lagi yo ampun cenah ampun ampun ayo mah sawer bae mah thank you.
deui sanggeus sababaraha kali ngahianan nyanyi-nyeri parajal-jal-jal pajak-pajak pajak pahajat ajeun datang di pa-pa-pa-pa ku anehna kuring beut lali hararese nutup hate parajal-jal-jal jo pahajat datang deui sagesa babaraha kali aya hianat aya nyeri atuh rojo jojo pahajat datang deui jo 50.000 deui apa pahajat